Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wargi-wargi mang jadi baraya, baraya Sunda santero jagat. Lujung ditepang naukeun deui sareng jujutan cerita ngadu teluh karangan kinesa. Juari naskah cerita baris dipaluruh bagian anuka 37. Sakumaha nu kantos di Bandungan dina bagian ka 36. Pedaran mang jadi kebegatuan cijina mangsa namedarkin keayaan alam tiburan di tempat pangantenan atapi terhajatan anu pernahna di pada benghar cenalunya hari talu mangsung acaran nikahkin sedangkin pi pangantenan nanate di Asia jeng Bapak Kardia. Kumaha tu para kaum dangu lajengan ayah cerita langkung pos nama. Mangga kurang sami-sami Bandungan ku sadayana kadehilap kana masker pilih ku galih anu sayana singkahan kumana anu amona. Bangsa alam beki berang bae. Harita teh jama-jama pagalewota maklum di tempat hajatan atuh. Anu di dapur keluar, anu di luar asup ke dapur, ah pabuis weh. Komo harita tadir nyang harapan, dirapalan teh. Nyan memeh dirapalan, bapana ibn Arosela. Dupi iya pipangan tenen anu pamegat. Terus, jenengan saha Kurdia. Cek Kurdia bari melong. Syukuhun Kurdia. Bujangan atanapi duda. Naib nanya deui. Oh Kurdia ngajawab. Duda. Kurdia rada asa-asa ngajawab nate. Atuh nungariung ting sarenge. Nyi asiang lu tungkul. Jantan duda. Dupi ieu nu bade dipihukum ku salira saha jenenganana ceuk Naib deh bari jeung nyekal kertas ngakurkeun ngaran anu geus ditulis jeung ngaran jenisna abdi pun Asia ceuk Asia miheuleun ngajawab Asia ya Parawan atapi Rana asli abdi mah. Akur. Antosan heula sagedapnya. Cek Bapak Naib alak ilik kana formulir anu geus dicacakal ti tadi kene. Sakapeung curat-coret, sakapeung ukur diilikan. Sanggeus kitu nanya deui rupa-rupa kudu dijawab ku Kurdia jeung Asia. Bisi ayah keneh pertalian kula warga meureun bisi kawinna karena dipaksa oge ditanyakeun saha walina pernah naon ka wali jeung rupa-rupa deui sanggeus rengse ngayakeun patalekan kitu terus Bapak Naib teh ngajak siap-siap rek ngarapalan jempol leungeun Kurdia dicekal ku Naib bari jeung dipapatahan naon-naon bae anu kudu diucapkeun engke sabab dina ijab kabul kudu lancar teu meunang salah. Nya harita hate bisumini ngentab panas. Jajantung ajo-ajolan hatena asa ngagola kuntu ti paparakat meni kakerot. Lamun teu rek dijenguk teu inget yen aya di mah batur mah hayang ngarontok ngajenggut ka salakina teh. Bari jeung ditutunjuk. Tapi teu nepi ka kitu bisumini mah bisa keneh ngadalian hawa nafsu tapi geus wakil ka jang rahla anakna anu meunang mamatahan barang Bapa Naib atuh nyekal jempol leungeun Kurdia anak gero teh jang rahla harita papa iya teh abdi panggil abdi anak papa cenah bari jeung ngocengang ngalengka hantu urkolot anu sila hareupeunana geus gigireun Bapa Naib nya puguh sarere ge bengong. Ruas deh,
lantaran teu disangka yen bakal aya budak itu. Purdia colhok bengong, kasieun. Anu disawang ti tadi kenege kelah jadi kajadian. Atuh puguh ti tadi oge geus idik yen anakna jeung pamajikan aya kadinya. Pangnamur yang panas tiris teh lain ku kasakit-kasakit teuing, tapi ku bingung. Da teu sangka sugan teh moal aya anak pamajikan anak kadinya. Harita oge menirip geuneuk rai pias ku Rudia teh. Tuwani ngomong, iwa tingah uleng miraga meneng. Beungeut sepa panon ngembeng. Ngan untungnya bapak Naib ngarti. Pasti ieu teh anakna. Da tadi oge ku Rudia teh geus nerangkeun. Yen dirina duda. Ok pan Naib sasauran kajang Rahla. Anu sejen mah eueuh nu ngomong saurang ge. Ujang, Kasep. Ulah ngahalangan kana pangga pakar pantuang ramanya, keun bae. Da meunang ceuk hukum ge. Sabab tuang rama geus duda, wayahna hidep bakal boga ibu kawalon. Tapi sing percaya, ibu Ujang bakal nyaahun ka Ujang, sarua jeung indung Ujang anu asri. Keun, ulah ngagokan da wajar. Mun boga bapa anu geus duda kawin deui mah kitu ceuk bapa Naib sabalakana we sasauranana teh. Teu ieu ngolo-ngolo da memang atuh geus pada nyaho yen Jang Rahla teh lain budak leutik dianggap geus ngarti we malahan mapok Jang Rahla nembalan kalawan tandas. Ih, da memang teh hayang ngaduh indung tere. Indung tegas ge aya keneh. Tuh aya ningalikeun. Cek Jang Rahla berjung nunjuk ka Bisumini. Atuh ret sarerea ngareret ka Bisumini. Anu ditunjuk nangtung kojengkang terus ka tengah riungan. Kek diuk digeureun bapa Naib. Memeh ngomong ngajehem heula. Estuning andang teneng ludeung eueuh kasieun. Bapa Naib. Unjuk uning abae yeun ieu teh panganten bamegeut teh salaki abdi. Ngan eta we si wawalak teh kabur mang taun-taun ningalkeun katanggung jawab salaku lalaki. Nyumponan risiko teu nyempoan teu napahan lahir komod batin. Tah ayeuna ku pangeran diparengkeun antro. Horeng teh keur senang-senang we pangantenan. Jeung rek dirapalan hareupeun banget abdi pisan. Cobi emot ku panaibna kudu narima wae abdi teh. Tangtu emreunan moal. Sabab bagi dicujeunkeun geus dianggap geus dinyanyeri. Tah ayeuna kudu nyaksian salaki ucut burung di rapalan, terangan. Ia lalaki sina mantong takal murna, sina ngereng sekeun heula tanggung jawabna. Sabab boga anak, boga pamajikan ngan tepetu daek ngurus. Eureun heula, ulah waka di rapalan. Simkuring teh teu suka terido, kakehna ge. Bisumini, nyaritana pertengtang. Ngan henteu we nulak cangkeng, ngomong nama pepeta. Atuh meulinga huleng eta mah Pan Naib. Kitu deui anu ngarariung didinya komo eta mah Nyi Asiah mah geus teu kudu dicatur deui. Awakna leuleus lir kapuk ka ibunan kawas kapas kahujanan. Bumi alam asa tungkeb era wirang ngajadi hiji. Sedih jeung nalangsa kabina-bina. Sedengkeun ku Rudia ngeluh tungkul teu beda kawas buuk meunang ngababu. Meulikeun ka teu kecet-kecet. Keur mah eukeur geus wakti tadi keneh da rumasa salah teh. Ari ayeuna dikitukeun pisan atuh meni geus teu aya daya. Sakitu awak jangkung badag teh teu walah kaya. Eueuh siga nu eueuh nyawaan we kawas anu leungit. Leungiteun akal jeung pikiran. Ai kumaha ari geus kieu atuh Abah? Jeuk bapa Naib bingungeun. Sajaya daya. Telangkung jenisna bae sun. Kumaha maranehna ai Abah mah. Ceuk si Abah rada dareda deui. Keke. Kumaha yeuh nya bener anjeun teh ningakeun tanggung jawab salaku hiji lalaki? Hah? Nya bener ieu teh anak pamajikan anjeun. Pan Naib mencerong ka ku Rudia bari jeung semu bendu. Leres bapa. Tembak ku Rudia bari jeung cengkat cakeudeung luktung ku deui. Jajantung ratu hatena paping sareblak. Mun kitu carana mah wayahna ieu acara ditunaheula.
moa bisa diteruskeun sabab hiji upacara mun dimimitian ku rewel jeung salah kaditu nu bakal rewel salilana. Jeung nadi bakal jadi dosa deui sim kuring. Moa kumaha ning ngabinkeun aya sabab. Nu ngaku duda kudu aya katerangan duda nu resmi. Ngakurana kudu aya katerangan anu resmi deui. Di dieu aya tanda yen katerangan duda teu geus eueuh. Gimana ieu meunang meuli? Atawa meunang nginjeum? Sabab jelas, anjeun mah can jadi duda geuning. Geuning? Eta. Boga budak keneh. Boga keneh budak jeung pamajikan. Aeh, aeh. Cik bapa Naib. Socana muralengga kaur dia anu ngeluh tungkul beki sieuneun da rumah sasala. Geuning namut. Nu saha urang dieu atawa sanes? Urang mana tuh? Sanes urang dieu urang mana tuh da? Di mana jelemana oge ayeuna teh? Rek dibawa ka pangadilan sabab geus ngalahgunakeun surat anu sah dipake nipu ka syaria. Nipu ka pihak awewe ngabobodo ka pamarentah. Cekur dia harita jiga nuheuh ngomong nama. Kumaha jelemana? Nyata parantos maut ayo nama. Aduh. Nah gani ngerasa bisa sarua ngaranya ya. Kalau rasa mesami cekur dia terlum-lum. Daeta mah panaib rek terus nyadak-nyadak tadi nama. Kan bapak RT rada kabotan. Pok milu ngomong kelaban tatar pisan. Punten panaib. Saya abdi RT. Punten pisan perkawis anu sifatna pribadi mah langkung saya rengsekeun kebay di tempat anu merenah. Ayeuna mah urang rengsekeun heula anu sifatna umum nu kasaksian ku saradayana. Oh, mangga. Saya kitu oge saya RT. Ngan punten ye. Sim kuring moal ami bade ngabujeung heula ka Cikemang. Anu sami dijanjina ge dinten ieu. Ngan engke dina hiji waktos kantos. Ieu jami bade diparios di nu langkung taliti. Kitu ceuk Bapa Naib. Kang sajengna mah sun nyangakeun we ka Bapa Naib. Upami aya panuhun, ayeuna mah tutup we heula. Ceuk Bapa RT di harita teh. Nya sanggeus kitu mah Bapa Naib jeung kanca-kancana amitan. Leos we harita ararangkat ngabujeung ka tempat sejen. Nu sarua poe eta rek ngawinkeun teh. Atuh puriak jalma-jalma buyar nu deuk rajo ngarapalan teh teu tulus. Malah nu atil biwir mah meuli ka nyorocos ngomong asa nupang nyahona. Sagala diomongkeun, sagala dicaritakeun. Ditepas ka disesepuh Nyi Asiah lompat ngejat muruk ka kamar, bluh kena kuban dina kasur. Segeruh cerik bangun anu kenyanyarian. Ari Kurdia ngahuleng we ngabacreuk miraga beneng. Teu wanian cengkat dina awahing ku era meureun. Ari Jang Artam jeung Nyi Samah teu bisa majar kumaha. Kapaksa milu ngaharuleng bari jeung ngabandungan eta kajadian. Bisumini terus madep ka hiji kolot nu disebut Abah-Abah teh. Pok ngomong kawan tandas. Punten Abah yo. Iya nyaman nyai. Sim kuring kapaksa ngebatalkeun acara sabab anu ngajadian. Kajadian iya tumibah ka putra bapak. Moa teu kieu ngajadian nana oge. Da saha nu rido nya can salaki dirapalan hareupeun irung. Tah kulantaran kitu Abah. Hapunten we sakali deui. Salajengna mah pengantin lelaki bade dibantun langsung leku sim kuring ka ditu ka ujung genteng. Bade digiringkeun ka rompok. Payahna eh kapaksa ieu teh yeuh. Sabab sim kuring teh geus nyenyerit sapirakeun ku yeuh mengkelu. Ih, ai Abah mah nyangakeun sadaya daya nyai. Cek si Abah teu wanieun loba omong. Nu sejen nya kitu deh. Malah bapak RT oge kalah ngahuleng. He, Kang Kurdia. Laan baju pengantin menang nyawa teh sia. Disalin deku pakaian biasa. Hayo sodan antau ka lembur sia. Urang beberi jeung aing. Soal duriatna moal dipaksa si ari geus teu bogohna ka kuring. Halanganna.
tapi kudu puguh aturan anak tuh di mana-mana ge. Da buah oge kuring teh ieu dipentaku akan ka kolot kuring. Bira ku aing ngarek di piceun kitu bae mamangna aing teruntah. Cang Kang Udud. Anak kitu mah kuring teh dianggap teruntah meureunan. Tak aya nama hayu we ya. Urang beres deui jadi tu. Ku kitu kuki oge urang bereskeun di lembur. Nyari geus rebi onaman, najan rek kawin deui oge. Sabodo teuing wahanganna. Ngan ulah kieu teh ulah kieu sarana. Cik bisung ini, neng terewelang. Bari jentu tunjuk kakur dia. Hampura we agang teh sung ini. Maka kadika hampura. Engke doi emas buku urusan anak yu weya. Aida mah, kurang balik. Agas, ulah kumokani. Sekarep dewe kieu. Sebab nyau sebab kuring mas buka anak ayu nama. Nyata-nata, yang astam. Ngajadu oge ngurakene tapi emunan lowi. Bisa ngajnyagorkan anu patung tulang segarupa kawes nu ngematkan nu kabur. Bisa nampilin cekayauhan sia. Jadi lemong kantur dia kurang ajar nyoh serangan gampangnya di laut oge. Bisa ngamang. Ya gitu. Biasung ini. Daeta mabok. Kurdia anu awak jangkung badal teh teu ngomong. Hatena anu geus leeh beuki miris ngadenge kekecapan kitu teh. Ari Jang Astam rumahmu disebutkan itu teh. Bisi aya anu ngajajal elmu matak celaka. Hayu Jang, urang bek balik. Cek bisu mini bari ngareret ka anakna. Terus atuh ngajak deui ka Kurdia lantaran harese pisan lek ini. Oh ya, Kurdia. Kurdia, Rita Kurdia nantung kepaksa kudu ngagugu. Bus ka kamar di kamar. Tu ngomong terus ngalaanan pakaian sewaan teh, disalin ku pakaian biasa we. Sanggis kitu maret atukannya Asia pok harita. Asia, hampura kangai narik balik kela kalemurnya. Kalemur si Sumini, rek beberesila di ditu ke akang bakal kadia deui. Wayah nasin sabar. Ni Asia tenembalan. Kalah ngaku gupe cuy bangun anu kanya nyerian. Kolot-kolot na uhnu bisana naon. Iwa tinggal beberah we kanya Asia kasugih para warigi gancang na il carita kulantaran bisu minih kekepete ke ngajak balik kapaksa Astam amitan ka urang dinya yen rek balik cenah sabab lamun tetep ngariung didinya bisi salah saurang aya nu teu bisa nahan nafsu balukarna matak jadi uruara geus kitu mebral marurang. Kurdia limpang tihilah diringkin ku bisumini jeng kujang rahla. Dituturkin kujang Astam jeng pamajikanana. Di jalanat uuh nu ngomong, kawas uuh piomongan. Marasing-masing, wehehe jikanate. Mangsa alam mata poe harita teh geus ngulon. Langit rada angkeub mega hideung hayang di jomantara mindingan mata poe. Atuh teu panas teuing jalan teh. Genah kerenup di perjalanan mah. Angin leutik ngahliwir nebak kana dangdaunan arawiag pating arulan. Tatangkalan jiga nu ralumpatan dina mobil mah. Sanggeus turun kadenge manuk recet di sarada cangkurileung matakeueung saeran matak hariwang. Manuk piit paatus bangun sedih kitu kadenge na ku Kurdia harita anu keumeunang wiwirang badag. Wiwirang di kolong catang teh era nya gede nya panjang. Gancangna carita bisu mini atuh jeung kancang-kancana geus terapi weh ka imahna geus ka jero. Nyisamah kebat muruk ka dapur biasa we deuk daheur cai. Bisu mini mah geus teu sabar teu nulih kana kacape. Bok carita. Hei Kurdia. Ieu kami hayang ngadenge naon maksudna kalakuan model kitu teh? Saan merek muji kamaneh, anu ngaco? Nah, geus eueuh duria cek ka kami teh. Atawa ngahaja hayang nyiksa batin aing. Bi. Saya namang ke deui watukeun sinareureuheulah watos lah. Cek Astam megat kalimah, dipanujuhun kena sekep Bisumini. Kena hejang. Ieu mah urusan bibinya. Cek Bisumini atuh bari jeung nepak dadana. Panon mah anger mencerong ka Kurdia anu harita masih keneh can kumpul lembutanana diuk di atua sanincak asa henteu
Astam teu ngomong deui. Rek nereun-nereun bisi majarkeun sayong cenah. Nya akhirna mah cicing we. Tapi teu ninggalkeun bisi aya itu ieu anu teu dipiharep. Ari Kurnia pok harita ngomong tapi leuleuy. Sumini. Naon? Akang teh rumah sasalah. Prak bae rek dikukumahakeun oge Akang Rido sukalila. Sabab Akang rumasa geus nyeun kasalahan anu gede. Naon rupa nu diomongkeun ku maneh bieu eta bener. Akang teh memang ninggalkeun tanggung jawab salaku hiji salaki. Hiji bapa jeung hiji kapala rumah tangga. Tah ayeuna Akang marik pasrah sumerahe. Da kumaha kahayang Sumini. Da Akang mah batan sakieu. Arek nurutkeun wae ka Sumini. Cik paribasana teh mah masrahkeun beuheung teuteukeun ti korogorokeun, suku genteng belokeun, najan rek disiksa, disiksik, dikunyit-kunyit, dicacak di walang-walang geprak. Kitu pokna dibarung ku ngembeng cimata. Bari jeung enya hatena ngarasa kaduhung. Ngadengnya kitu bisumini ngegel, bibir meningawet. Amarah ngakulak dikatahan. Napsu ngekedur meningeberung. Munras inget kana kalakuan salakina, meninggi saya ngokos-ngokos, weh. Hayang nyakara jeng nyakaran, hayang nyiksa sasebeuhna. Tapi ari ngadengnya kecap kitu, mah. Tetega deh, atu kalakah ngehega kwe bisumini teh. Tungtungna capek sorangan. Capek balas nahan amarah. Tungtuna pok ngomong sorana rada ngageter jeung dereda. Ya eta atuh rek halang. Anjeun kumaha? Ieu nama nu boga lakon teh maneh Sumini. Akang mah asa rumasa boga pikeun nangtukeun kahirupan. Da boro-boro diasupkeun ka panjara najan diasupkeun ka liang kubur Gerido Akang mah. Tak kulantaran kitu pek baik masrahkeun kumaha maneh we Akang mah. Ngadengi kitu tungtungna mah bisumini garo-garo teu atil. Bingung dibere kitu mah. Tungtungna reet atuh kajang astam nu direret taki-taki jeung panasaran rek kumaha karep bisumini. Yang kumaha kitu geuningan teh si bapak teh. Oh iya mah, urusan pribadi, Bi. Sareng emang, abdi mah atuh teu wantu ngalangkungan. Mangga enya ngakeun kaduaan. Cek jang astam, babarieun pisan nembalanana teh. Dipanyolakeun panyalukankeun budak ka dieu. Mangga Bi, harta keneh astam kaluar. Terus nyalukan jang Rahla, norojo nyampurkeun gek diuk digerin astam. Aya naon kan pokna bari neuteup ka astam. Tuh. Tuang ibu anu nyalukan mah Akang mah darmatitan. Kio yang mate bingung geus sih kudu kumaha ari ayeuna yeuh. Tah bapa maneh keur disidangkeun ku emak dipenta tanggung jawabna. Tah kumaha kahayang hidup. Jeung bisumini hari jang Rahla kawas diberi jalan kermentas ujung-ujung pok ngomong beri jeng hariput pisan. Ayo nama kia bae malah. Ngelek bener cicing di imahnya sina cicingnya cara bareto. Doing butuh ku bapak. Mun kira-kira te bener mah nya usir sina init lah. Ngan sakitu-kituna omongan budak teh. Ting bijir tina ati sanubarina. Ting kapangaruhan ku omongan tetangga na. Da sok minang diobrolkeun ku tatarang nadang ge. Ngadenge kitu bisumini seuri, atuh ngadenge kecap kitu ti anak. Asa keuna kana mamaras. Kurnia ge ngahuleng. Hatena ngarakacak omongan anakna atuh sikit. Meuni asap narancem kana ati, asa manggang kana dada, ngageduk kana jajantung sumarambah kana baya. Benar kitu jancik. Kumaha tuk hayang Kang Kurnia teh eta mah kali milih. Lumasar kana kapentingan nu jadi anak.
kan kurang mandi nomor dua kan oge asal anak we pikiran sabab ayah paribasa pamajikan maya urut nah tapi anak mah tapi kaerat oge tetep kababawa jeung bisu mini tandes pisan manehna mah rek panjang heung rek pondok rampes ngadenge kitu pok atuh hadita kurdia rela abdi teh. Bapak rek nanya ka Hidep. Nah kira-kira narek daek narima bapak nugis lama kotku dosa ye. Nah ujang moal era. Boga bapak nu jadi bahan catur urang lembur bahan carita bararea. Nah ujang moal sieun ka bawa goreng ku bapak. Ih, atama aku maha bapak. Bapak hade kuring hade bapak goreng ya, kuring mah mami lu bae. Ngan kersa dirieun kuring mah panya. Rek nurutan pangastame ah. Ceuk jang rahla andes pisan. Na kumaha? Bapana colohok. Barek toh samemeh Kang Astam cicing di dieu bapanya. Anjeunna teh kungsi larabalang sak sangsara kadungsang-dungsang acuk rawin tatambalan dahar sore henteu isuk nya kungsi bara maen ka ema teu pira menta cai keur minum ceuk ema ah cenah tapi kumaha kalah dicarekan diusir ngan teu disablok ka hungkul tina awahing kurujit tapi wancinya pih mangsa bisa cai pada pamirsa. Ya cerita orang tunda rela. Kumaha atuh lajenganna? Insyaallah. Bagian anu ka 38 urang Bandungan dina mangsa anu sarua. Mangdedi ngaturkeun nuhun kumaha dugi perhatosanna. Ujang kantun kasadayana kade hilap mun ka mana-mana nganggo masker. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukurillah kadatna ilahi robbi rehna urang sadayana aya dina sehat tur panjang yuswa. Kuhana kitu mang deui ngaduakeun ka sadayana sing aya dina panangtuyungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah sarwa alamin. Kasugri para wargi mangga urang samrami Bandungan deui lajenganna jujutan carita madu teluh karangan kareksa kiwari baris di Bandungan bagian anu ka 38 sakumaha naskah ieu carita nu kantos dipaluruh dina bagian anu ka 37 pederan mang deui kabegat wanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam burit di ujung genteng bawahan Surade khususna keluargana Ibu Sumiati khususna pisan mah tukang muka Bapak Kurdia anu harita dipenta kapastian di carugehna anu tadi berang dibatalkeun kawin kanuara akunya. Kumaha atuh para kaum dangu sadayana lajengana dai cerita mangga urang samemeh Bandungan ku sadayana pilih ku galih anu saena singkahan ku manah anu awona anggo peunteungeun ngoning urang lumampah di alam dunya mangsa alam harita teh rek maju ka peuting datang-datang deur atuh harita Ibu Sumini nyarekan lak-lak dasar kasalakina nya sanggeus menang keputusan tinu jadi anakna mah nu kajadang anu katelah jang rahla harita teh bapana nyatana atuh Kurdia ngeluk tungkul ngadenge kekecapan kitu ti anak kitu deui atuh Bisu Mini nyerenge siri hatena panuju pisan kana omongan nu jadi anakna Ejang Astam siri deui tehnya najang rahla tebet bisa ngomong. Pok atuh harita Bisu Mini. Tah kitu geuningan Kang Kurdia cik. Eku mah atuh karep anjeun teh ayeuna. Nah teu era ku
tuang budak ya, kuluang budak maksud teh. Cek Ibu Sumini berjeng netep atuka Pak Kurdia. Pok Pak Kurdia harita. Ini hari kitu carana mah akang sejak bertobat, sejak ganti pilimpangan, balik deui kana jalan anu lempeng tur yakin jeung benerna. Akang janji ti deungeut ayeuna rek narobah naon lupa kalakuan. Akang minta waktu keur nebus dosa. Akang hayang nebus kas naon rupa kasalahan nu geus dipilampah. Bener kitu. Bumi jeung langit jadi saksi Sumini. Mun seug akang jalir janji, akang ridho sanajan paeh dipentar gelap oge. Cekur dia tuh kasieun ngomongna tandas. Leng atuh harita bisu mini ngahulang. Ari jang rahla atuh harita jeung jang astam. Ting palongo weh juga nu ngadagohan kecap bisu mini. Lila kulila pauk harita bisu mini. Nyari kita onaman carana nanya. Oge ku kuring oge dihampura kang. Tapi awak awas lah munsel jalir janji. Udah sematkan yaya eh. Tapi nama praknya itu sok beramani bawa bersih gara. Rurus yang merenah. Omat atuh sia-sia matong diinget-inget doi kagus lainan doi anu memurungan kuring genyaho kana kabeh lalakona tapi kenaik lah dak anu ngusmangusenya ngan keharupna wayahna ulah rek sekali-kali doi syukur bini genteng ngerasa bahagia ngadengi kecap kituti maneh. Insya Allah akang rek babalik pikir, rek usaha deui anu bener, rek ngamimitian deui ti tahap ti handap maksud teh. Tapi akang ngomong-ngomong teh ngerasa heran akang teh. Naha kumaha make nyaho kalembur pada beunghar jeung na deui. Nah aku maha bet bisa meneran kana waktuna deui. Cekur dia panasaraneun jigana teh. Ngadenge kitu pok bisu mini. Kon engke lah. Lamun geus seureureuh urang dongengkeun cik anya mah gerak kacai heula kitu wae. Syukur atuh. Nya sanggeus kitu mah. Bisu mini cengkat terus meruk ka dapur. Kurdia ngahuleng miraga menang breh kagambar keayaan di imahnya Asia. Tada tui melun rame na. Kacipta anu keheleun, anu ngewaun, anu ngajajeleh, anu moyok jeng sajabana. Ari jam astam terus meruka cahila. Ek sholat maghrib cenah. Sirahlah oge ini, tapi ngaleos nateh ka pipir imah, nempodoma bisi parabna beak. Sedangkan atunya sama, sanggeus mirun seuneu teh cerwe atu harita. Nah hercai jeng sajabana terus nempo pasien anu sare di kamar hareup, kasampak teh keur sare tibra. Kasugri para wargi, waktu terus nyerelek mata poe geus sumuru. Harita teh atu beki peuting bae. Gaang jeng jangkrik geus reang di sarada. Lalai badot pating kalayang kalong-kalong pating kayabag di Jomantara. Sakapeung-kapeungan sok kadenge surah cisir nyikcai ke di pipir imah. Sok aya bebenceh deh. Sanggesna atuh harita beda isa sararea kumpul di tengah imah. Perung ngawangkong. Ngaguar lalakon sewang-sewangan. Tah, palebah dia. Kurdia wakca balaka. Bebeja kakula warga. Yen salila abur-aburan teh ngan hungkul ngelajur nafsu ngumar amarah. Ari diteliman kujang astam majarkin teh hayang bebas hate embung loba kapusing. Akibat tina bangkrut usaha teh. Horeng si mana horeng. Satengah karleban kardia teh urut benar. Ngegedret jadi miskin. Tapi dina nyingkah na lain usaha bikin neangan.
dan tina eta barang. Kalkader mikiran anu geus lain mikiran anu geus leungit. Ieu mah kalkader kasalahan hiji tambah deui ku salah kasalahan kadua. Anu memang hampir rata-rata kitu leuseuh ninggang ka jelema kurang kuat iman mah. Nya kur dia pisan kitu. Nu ka impi-impi unggal peuting nu kagundamkeun unggal mangsa. Nya eta barang-barang anu geus sirna, nu geus teu puguh dumukna. Saeutik oge teu hayang usaha deui. Pikeun neangan gantina, nya malah lumpatna teh kana jalan anu nista. Mabok, main, lacur jeung sagala rupa pagawean anu dilarang ku agama. Tapi akhirna ku pangeran dibere keneh kasempetan pikeun babalik pikir. Dibere waktu keur nebus dosa, nya jalanna sakumaha nu geus kajadian teh. Tah, sakitu lalampahan bapak teh jang marahla. Kade maneh bah, ulah nurutan tapak lacak bapak anu gorengna. Sabab ku bapak oge geus karasa hasilna. Ngan ukur dosa jeung siksa weh. Kuhana kitu bapa ngarasa reueut jeung ngarasa bagja. Maneh mah geus boga dasar kuat. Milih hirup sederhana make dermo ka boga tekad rek nurutan lacakna. Jang astom. Eta kacida pisan alusna kasep anak bapa. Sarta bapa satuju pisan. Gitu cekur dia ke anakna anu katelah rahla. Jang rahla unggut-unggutan. Hate bisumini ngemplong bungah jemlugina hate. Alam dunya te asa ngalagaan deui. Hah, geuningan kitu rahla. Regepkeun kasep ku hideup budanya. Yeun patokan keur nangtukeun jalan kahirupan maneh. Picontoan geus aya. Pieunteungeun geus aya. Nu alus kitu jadina, nu goreng kitu baluh karna. Cik bisu mini kajang rahla, pok atu budakna harita. Hah? Tarti ku yang oge mak. Tembal jang rahla pono. Dah, ayina. Kumaha lalakon hijab teh. Astam. Kurdia, rep ngarep atu ka Astam. Da penasaran hayang nyaho kana riwayat Astam jeng jang samah. Ah, kia lalakon abdi mah, bapak. Barabat Astam ngadungi ke naun rupa lalakon hirupna. Malahan mah, ngawahan teh tiker ayak keneh indungna. Terus dipapai tepikin ka inditna ninggalkin lembur cikau. Sabab asa diusir kudahuanana terus lempang sakaparan-paran. Lila-lila ngalakonan, nya ngalalakon. Akhirna jog tadinya. Mung sakitu lalakon abdi mah pokna mungkas omonganana. Gening. Leuwih ti lalakon bapa dikitu mah. Tetela ujang mah eueuh robahna. Najan disiksa ku kasangsaraan oge tetep eling ka pangeran. Malahan mah kalah jadi pananyaan. Syukur-syukur pisan jang. Pek sing betah di dieunya. Tah ayeuna mah urang babarengan bae. Urang silih PHP-keun diri bari jeung ngomea naon rupa lampah anu goréngna. Supaya naon supaya aya dina karidoan Allah anu maha kawasa. Cukur dia. Aya nama bener-bener disembah balik pikir. Kumaha mun bapa ditangkap kunu wajib, sabab bapa dipada beunghar ku uing kadenge, bapa rek ditewaku naib-naib kitu, bongan cenah ngagunakeun surat palsu. Cek jang rahla hariwangeun. Rahla, naon bae tina hasil pagawean bapa nu salah. Rek da ditarima ku hate ikhlas. Geun. Rek dikumahakeun oge. Bapa mah pasrah bae sabab. Memang nu salah mah kudu meunang hukuman. Cek bapana kawas anu nangtang.
ngadengek kitu jang rahla unggut-unggutan. Manehna muji kena kekuatan jiwa nu jadi bapana. Nya anu saterus nama kitu weh sini tempas. Ngobrolkeun lalah kon hirup masing-masing. Malahan menyisa mahage kagiriran muka lalah kon hirupna. Ditimbuhkeun lalakon anu matak perih hijeng nyeri. Tapi ku dibarengan ku iman ka Allah mah gening, tina perih teh menang perah. Mangsa alam di luar beki jempling bae, nu kadenge ukur jangkrik hawar-hawar, kadenge geleger na atu laut disi, laut cai laut an ngombak na badag. Cari cangkas oge pipiluan tatangan nanggis jarempling, uwuh nu kadenge nyora-nyora acan. Hawa karasana tiis haritabah menyecep. Hawar-hawar kadenge ting ceregurna ombak laut. Ai manuk mah teu beurang teu peuting jeungna teh ting carit cieut di sarada. Nya sanggeus kitu mah kurdia jeung kulawargana arasup ka kamarna. Reup sarare kalawan tibra. Masing-masing nganjam ka alam pangimpian nu tanpa wates sewangen. Make bisa ngapung sagarupa dina impian mah. Kasugri para wargi. Priyogi kauningah ku para kaum dang sareana. Upamina teh mah alo hayang panggih jeung Mang Dedi, hayang tepang jeung Mang, hayang amprok jeung Jan Eloy. Insyaallah tiap malam Senin sakali deui, tiap malam Senin Mang bade nepangan dina acara live streaming lo nya. Sakali deui kanggo ka wargi-wargi Mang Dedi baraya berasuna saantero jagat bilih alo hoyong tepang jeung Mang panggih jeung Dedi amprok jeung Eloy tiasa ngiringan dina acara live streaming tiap malam Senin insyaallah lohnya. Hatur nuhun kumaha perhatosanana mangga urang Bandungan deui caritana. Panjangna alam peuting teu kacatur dina ieu carita. Urang kocapkeun isukna weh. Kurdia teu ka mana-mana banget sono meureun ka kulawarga. Pangjauhna teh ngan ka warung weh, kitu oge ngan ukur nempo sagedeung terus balik di ka imah. Jiga nu era. Ngan geus aya dua poena rabul semah daratang ka dinya teh. Pangheulana teh nyaeta Mang Dayi nabagiakeun ka Kurdia. Malahan mah dina pakan pakat husono meureunan. Terus ngahujanan ku panahnya rupa-rupa. Jauh deui tatangga anu sejen. Aturame anu ngobrol teh. Ngaguar lalakon. Kitu jeung kitu we meunang saminggu mah. Malah sobat-sobat heubeunal ge daratang nepungan ka Kurdia. Gancangna ieu carita. Kurdia teh geus sabulan we. Aya di ujung genteng atawa di imahna. Tapi tetela nurek newak teu eueuh wae. Kukur dia istrika di Arab-Arab hayang geura lunas hutang. Tapi lebeng kuraleng teu aya saurang-urang acan. Malah teh pada beunghar oge eueuh beja-bejan. Deh. Nya nu akhirna Kurdia teh teteng we hatena. Gede pangharepan yen bakal tenang usaha. Rek ngalamitian deui we cenah ti eno. Makayakeun anak jeung pamajikan. Nya kocap ning ieu carita dina hiji poe. Dina hiji poe Kurdia bebeja kana jadi pamajikanana. Yen manehna teh rek diajar di usaha nuluykeun hanca baheula. Moal ganti pacabakan da geus kadagingan tea. Hei Subiri. Abi Kang. Isukan mah Kang rek usaha deui. Ya syukur teh teu euy. Bagja benerangan, bagja temenan. Lalaki mah kudu kitu. Tapi naon usaha teh naha dagang naha tani atawa naon ci bejaan heula. Moal naon? Moal tani, moal dagang. Naon sababna Kang? Sabab Kang teu bisa kana kitu mah. Nya kapaksa we balik deui ka nu kolot. Mapeladatan baheula. Moal ninggalkeun anu geus maranti. Biasa we ka laut deui ya Kang mah. Nyaan eta teh Kang atawa nama kedengyaan. Regis kumaha atuh kabisa Akang mangan ngalalau di laut.
Panbah lagi bisa jaya segala batu naon sih hasil usaha ti laut eta. Asana ain oge iwa ti eta nu bakal mawa mangpaat keur urang teh. Kenai ah rek diumitian deui ye. Mawa parahul ti ge. Rulah jikanan pergi ngusup. Nyaka jeung atuh pek layar ye geus buludah teh makangan. Kada sing ati-ati sing waspadanya. Jeung kudu eling kana makawasa yeuh. Sok sanajan aya di mana-mana oge ari inget ka pangairan pangairan. Ari inget ka pangairan mah tegar kana hate teh. Bener kitu lah. Pak weng milu pak. Ceuk si Jang Rahlah bari jampurkeun. Is montong ah. Mantong Jang, indungna ge nyarek. Ya, mama. Mun euy ngalaulah, sagala ulah euy mah naon pangai bisa uing atuh mah. Keun ah. Bae da moana naon euy ge atuh kudu diajar usaha mah bisi jaga diparangkeun boga pamajikan. Ya kita dipikir-pikir mah yo bilu yuk. Bari jeung diajar ngarai jaga bisa. Ngandarikah yang bapa mah ulah nurutan pacabakan bapa. Maksud bapa? Ih, jangan deui nu seje leuwih aman. Leuwih nguntungkeun. Tapi keur saheulaan namanya geus salahna milu ka laut ge. Nya da anak pamayang mah goreng kasebut lamun teu bisa ngojay-ngojay acan. Cek bapana ngahatean kana jadi anak atuh indungna geus teu bisa ngahalangan. Mangsa alam berangna teka catur urang kocapkeun nyatana isukna deui isuk-isuk. Kurnia jeung Jang Rahlah teh geus sagedang dan. Parahuna mah geus sasadiaan ti mangkukna keneh. Mang Dayi anu mantuan neangan teh. Harita teh isuk-isuk mata poe ge can bijil. Kurnia atuh jeung anakna geus indit ngajug-jug ka basisir laut kidul deuk museup cenah. Tahap munggaran mah beurang we ngusupna teh itung-itung bari jeung ngalakep rek ngalak lauk dina mangsa peuting. Gancangna Kurnia jeung Jang Rahlah geus ngangkleung di lautan bari jeung ngusup ngalak lauk mimitina maharese teu meunang bae tapi lila kulilah mah meunangan. Jang Rahlah meuli resepeun sabab asa dibawa ulin ku bapana. Nincak mangsa alam tunggang gunung kakaraha marulang hasilna mucakil kawan tu goreng-goreng oge atur runtuk juragan kapal Kurnia teh geus ahli jina usaha di laut mah. Isukna deui kancling init pagetona kitu jeung kitu nyanu akhirna jadi pagawean matuh unggal poe guseup ngalak lauk di laut. Jang Rahlah beuki resepeun beuki geto jeung sumanget. Malah lamun isuk-isuk teh bapa nama geus tarang ngurusna naon. Sagarupan nu diperlukeun Jang Rahlah anu nyayagikeun. Nya kocap ning ieu carita dina hiji poe. Parahuna di lautan harita maju ka tengah sagara. Leuwih jauh batanung geus-geus. Jang Rahlah teh keukeuh hayang ngenyaho lagana laut cenah. Ku bapana dianteur ngeuseup di nomor 2 keun. Tujuanana nu utama nganteur anak ngajajah sagara kidul. Tina ku anteng-antengna ulin di laut teu karasa jauh pisan di tempat anu biasa. Basisir geus teu katenyo jadi nyampe. Nu aya teh cai jeung cai we. Jang Rahlah diuk dina parahu sintung angkleung-angkleungan di tengah sagara. Enca katuhu sakuring bungting teh cai jeung cai wungkul. Malah aneh, panon teh jiga nipu, cai jiga ngadingding kaluhur. Kawas bilik, cekerasaan Jang Rahlah mah parahu teh ayah dina legok sagara. Aduh, ngening laga laut teh nyapanya. Cek Jang Rahlah harita, bari Jang Rahlah teret nempuan laut, resap nenjo lauk letik ting arah celeng cena. Malah ayah nu hiber lauk teh tingkalayang. Alah. Lauk nampak bisa ngapung tuh. Cek Jang Rahlah bari curing hak. Aneh henenya lauk bisa ngapung. Duh aneh Jang. Da aya lauk nusuk ngapung teh. Ding nauk nanahaun ngarana bapak gitu nyaho. Nyalauk ngapung ya bener lah. Bisa ngapung. Cek bapak nak bari nyerenge. Lengen mah. Nyanyakal pengawalah. Pak,
batu masuk ayah nu bisa maca langit nih. Eta teh kumaha carana apanya? Nah geuning anyar mohon batu mana menrek hujan gitu, rek lodo gitu. Malah rek aya angin gede oge atau hujan badag batu mah arep aleun. Gege maneh nyaho sorangan, rala. Titianan we gayaan alam sebudureun. Lamun berang mega jadikeun patokan. Hawa ge sok rajin robah. Sakapeung sok aya lauk anu ngabejaan. Yen bakal aya kajadian atawa karaman, tapi hese nrangkeunana keun gawe lah. Ku sorangan ge bakal kasorang. Ah kitu nya. Tenang naon kitu ge atuh, Pak? Jang Rahmat nunjuk kana nyuruh kideung. Ngan katembong cecepet ngabungkul meunikeun kenyuh tarik pisan. Lalu lauk kieu jang tuh. Urang teh jauh teuing ye. Sok pengkokkeun pengkokkeun bisi ngidu teuing cilaka ge bisi teu kabur balik mun sakaya ombak badag cek bapana bari jeung reuwas da karasa dar yeun nangkleung teh dina parahu jauh teuing ka tengah sagara paingan atuh paingan ombak ngebeuki motah harita kene eta parahu teh dikilek di pengkokkeun buru deui ka basisir tapi jauh keneh bae da geus nengah teuing kur dia ngawlah rada gancang. Para hunyoloyo meni nyawuk mulah cai. Jang Rahla oge mantuan meni pak gepis atu para hubeki gancang. Amak beki gede bapak, cek Jang Rahla harita meni culang cilin. Tenang, najan ombak gede-gede arit jadi barengan ku angin mah moa susah ting yang harupan ana. Tak iya carana ye, kade para hubae. Cekur dia metakun cara-cara ngadalikin parahu, sabab ombak nabuki gede bae. Lamun salah ngadalikeun bisa-bisa dileg-leg diteureuy ku ombak ngalalap pe ka dasar sagara parahu bisa dibalik dila angkleung-angkleungan ombak ampul-ampulan parahu teh atuh asa dijelepungan manuk laut ting kalayang disaradating karea ti caruit sora ombak teureun-eureun pating saleor di kidul pating jelegur nang atuh barang kerjongjon nangkleung anu hiuk aya angin ngagrebug sorana seah ngagruh awor jeung sora ombak laut kaayaan jadi matakeueung matak sieun Jang Rahla geus mimiti luak liuk hatena rada sober apa aya angin gede pak jadi pamayang nu sapopoe hirup di laut kudu kuat pamadegan kudu gede hate ulah ipis buri mendak cilaka eta geun bae angin mah da kitu biasa teh ngan bisi kade iya mah bisi engke parahu parang tibalik maneh ulah gugup jelema mah ngalalap terus ka dasar sagala pasti oge ngangkle mun parahu tibalik kewat werawel muntang kana parahu simpageuh dina parahu oge mah ngalalap deui pasti ngangkle usahakeun sing tenang ulah gugup dah sakitu saulanan. Waktu cukup mangsanya kapan? Cak para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Kumaha nasib Anang jeung bapa di tengah lautan? Cilaka atawa kumaha? Insyaallah enjing. Dina bagian anu ka 79 urang Bandungan deui ku sadayana. Hatur nuhun, kumaha rupi perhatosanna ujung kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Dina denget ieu urang sami-sami Bandungan deui lajenganana carita. Ngadu teluh karangan dikeureksa. Nu ayeuna bagian anu ka 39. Sakumaha anu parantos di Bandungan dina bagian ka 38 pedaran Mang Dedi kebegat ku Wanci dina mangsana medarkeun kaayaan di ujung genteng bawahan Surade khususna atuh ka Kurdia jeung anakna nyatana Jang Rahla harita teh aya di setengahing lautan nya
Malah hari tate kababawa ku ombak anu kacida pisan badagna nyakitu di angin. Kumaha atuh para kaum dangu, lajenganana ieu carita langkung paus namah mangga urang sami-sami Bandungan ku seleyana. Pilih ku galih anu saena singkahan kumanah anu awona, angguh pieunteungeun nggoning urang lumampah di alam dunya oge. Dina ieu kasempetan Mang Dedi ulah kirang-kirang hapunten bae lo nya margi ieu naskah carita teh masih ngulibek di daerah Sukabumi lo nya. Jadi bilih aya nami nu kasabit ngaran anu ka guar tempat padumukan anu ka pin di Bandungan dina ieu carita sama sakali teu aya sangkut paut sarung kaum dangu sadayana nya. Bung Irmah karangan semata-mata. Mangga tuh hatunuhun kumarupi pengertosanana. Atanapi perhatosanana, mangga ieu mah urang Bandungan bagian anu ka 38. Jilgur, jilgur. Harita teh ombak beuki ngaguruh. Angin yakitu keneh. Kaayaan teh kalah beuki mata keung di tengah lautan harita. Angin ngagerung handaruan. Ombak-ombak panting ceraul seah panting cilegur. Bre, aya dua tangtungan jalma jedam parahu leutik horeng simana horeng. Bapak Kurdia, harita jeung anakna nu katelah jang rahala. Bapak Kurdia sibuk ngemunikin parahu. Ari jang rahla harita teh geus teu nyakal panggulah. Leungeun kencak katuhu muntang pageuh kana biwir eta parahu. Diukna teteg bisi aya bancang pakewuh cenah. Siuk atuh angin kuat ngekerung beuki gede bae. Sorana ge atuh teu puguh kadengena ngakuruh. Pak Kurdia seber dibere kitu mah. Melang ka anak pokona mah. Mangkaning can pangalaman. Ari sorangan onahaman moal beurat teuing mikiranana. Tapi ari bareng jeung nu jadi anak mah sasat kudu nanggung dua nyawa meureun. Kudu bisa nyelametkeun dua jiwa. Beuh. Cilaka ye. Aduh. Awas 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 awas. Aduh. Agena naon bet datang ngadadak. Pak Kurdia paciweuh jeung kukulutus jroning hate. Bari jeung terus ngadarikeun eta parahu supaya ulah tibalik. Ombak asa beuki badag asa beuki gede ting surungkul ting jerawul kaluhur. Parahu atuh kawas anu dipangpeng-pangpengkeun. Kurang-kurangna ngadarikeun mah tadi oge geus tibalik boa. Tapi jigana bae laut teh atuh teu nyahweun yen aya parahu leutik. Estuning teu bisa diajak badami. Jauh eta cai laut juga kasedot atuh ku langit. Naik luhur pisan lah ngalalap ka handap. Parahu ngagejrig, jang rahla meuning ngalenyap hatena. Pak Kurdia atuh nahan napas, jajantung jadi ratun. Geus beda rasa yen parahu teh moal kuat ngayonan ombak nu sakitu badagna. Bet jadi kenyataan deui ana jauh ombak datang deui. Jeung ngadadak ombak terobah arah. Kawas kepuihkeun ku angin puyuh. Atuh eta parahu leutik teh salah jalan. Teluyu jeung galura ombak. Dikanyahwan galeong juralit parahu teh tibalik. Daya sora anu ngajarit. Daya sora anu nyebut anu kabeh kasilep. Kuguruhna angin jeung ombak lautan. Pak Kurdia harita ngarong heap leungeun uyup ayap geup muntang kana parahu anu kabuntang banting ku ombak. Panon puringhas beungeut gigideug. Miceun cai anu ngagokan tetenjoan. Ret katungtung parahu aya leungeun tembong. Jigana bae leungeun anakna nyatana jang rahla. Jelemana mah handapeun parahu keneh. Lenyap hate Pak Kurdia ngalenyap. Tik karasa sorolok atuh mapai parahu celok katungtung belah ditulap teuleum bari jeung tetep muntang pageuh kana biwir eta parahu. Nyawe jang rahla can bisa mancal atawa unggah kana parahu nangkub. Kelakah dihandapeunana kerawak dicekel pigelang leungeuna
terus ditarik di bawah kaluhur, ditangklokkeun atuh kana beuteung parahu anu nangkub. Masyaallah. Nah, cai mana motah-motah teuing. Sing kuat kasep anak ieu sing kuat. Cek Pak Kurdia bari jeung ti paparakatna kalan leungeun anu jadi anak. Malah akhirna mah ditangkep dihijikeun jeung parahu. Sok sanajan jangrah lati teu kuat muntang, katahan ku awak Pak Kurdia nangklok dina beuteung parahu anu tecicing, diulinkeun ku ombak sagara anu keur motah. Jauh lap sewot atuh metakna lenyap kana hate. Jauh eta parahu teh kaluhur kitu jeung kitu we eta parahu teh. Geus teu puguh tujuanna ka bawah ku ombak lautan. Pak Kurdia sakuat tenaga muntang kana parahu. Sakapeung sok ngarasa dada ngarampa dada anakna bisi geus teu kaketegan jantungna sabab hese ngarenghap mindang ka bekem ku cai laut. Kituna teh munang sababaraha jam. Boro-boro ninjang rahla najan kolot ogenya terdampak Kurdia. Tanaga nage atuh geus bekelilah teh beuki suara. Lantaran naon dibuntang-banting ombak. Parahu anu dipuntangan tedek cicing. Kadang-kadang kala atuh tepikeun ka muih estuning mata klieur. Tapi nya kitu. Nyawa jeung jiwa Kurdia katut anakna. Ditantayungan keneh kunu maha kawasa. Naon sababna? Angin ayeuna mah lalar ngan ombak lila are keureureuhna. Teu bisa sakaligus ngan parahu maju ka basisir kapangpengkeun ku ombak. Beuki lila beuki deukeut ka basisir. Malah akhirna mah kapangpengkeun pisan kana gigisik reg eta parahu eureun. Pak Kurdia harita usik barang arek ngalesotkeun parahu ka seblok deui ku ombak. Atuh beuki jauh we ka darat teh. Harita atuh Bapak Kurdia bungah. Sesa tanaga dikumpulkeun kerawak mangku anakna dereg-deg we lompat ninggalkeun parahu anu nyangkere we jina keuhik. Masih kaseblokan keneh ku cai ombak. Ari Pak Kurdia geus anggang mah tina leungeun ombak. Syukurna ngadadak leuleus rumpuyuk dereg deku. Anakna sok ditunda digolerkeun we dina kikisik. Pak Kurdia sorangan namru bari jeung napas ngahegak. Napasna kerep, dada turun naik pakaian jibrung, malahan mah saroeh deuih. Lila kulila angin teh lalar, nu ngahiuk ukur angin-angin biasa. Di mata ngadatangkeun balai, ombak laut beuki kenor, beuki kenor, beuki kenor. Teu pati ngejaraweul teuing kawas tadi, nya nu akhirna mah tenang deuih. Najan aya ombak oge anu sasari eta mah. Alhamdulillah geuning datang tayungan keneh kudu kawasan. Muga-muga pun anak sing salamet Gusti ulah dugikeun ka cidra. Cek Pak Kurdia hadita terus mariksa kaayaan jadi anak. Tetela beuteungna rada kembung beungeut sepa. Beda we ti mayit gap dicakal pigelang leungeuna mariksa urat nadina tapi daya keneh kaketegan mah balahan mah kaitung normal. Pak Kurdia memang pangawa pamayang anu kahot geus loba pangalamanna geus apa kana tata jeung cara nulungan nu kitu. Harita ge sanggeus ngumpulkeun sesa tanaga. Pak Kurdia narekahan jadi anak cina eling deui. Da tepi kapaehan bakatku kasiksa teuing ku omak laut meureunan. Dilakulila atina ku hantem di akalan di tarekahan kulisik jang rahla teh lilir brai panuna beunta. Cegoh batuk sakali. Golok-golok bijil cai. Pak Kurdia ngarasa atuh ngadenge batuk anakna teh. Terus sina tungkul jorolo, jorolo bijil deui cai. Ku cara kitu cai anu kainung bisa bari jieul deui. Lekat teh jang rahla leuleus deui. Ngan ambekan geus normal deui. Panon rada cenghar ngan edas beungeutna anger sepa. Pak Kurdia ngusapan tarang anakna bari jengpok harita. Jamak anak lalaki mah biasana jam. Keun mun naon ke lanan. Bapa rek ngumpulkeun heula tanaga.
sagedeung deui aturang balik. Kituna teh bari jeung terus neuteup lautan. Cai teu motah teuing ayeuna mah. Malah langit oge rada-rada lenglang. Mega hideung arindit kabawa angin jiga mah. Syor, sada ombak nyeblokan basisir. Manuk laut ting kalayang bari jeung recet di sarada. Hiliwir angin laut nebak kana tatangkalan di basisir. Pating arulang jiga nu ngagupayan. Lila kulia mah Pak Kurdia teh rada teger deui. Tanagana rada pulih terus atuh nangtung. Allah, aduh, karasa cangkeng rada panas, ngajenghak ongkoh, pepetian parga. Tapi aret ke anakna, ke ayah anakna lebih parna deh. Tetega lamun sina lumpang teh masabab, katenjona bangun ripuh budak teh. Yang hirang balik, bisi buritun ya. Pokna bari jeung ragayang mangku anakna. Terus digandong, jang rahla teu ngomong tapi teu lobah gerak. Nurutkeun we kana kahayang nu jadi bapa, sarta harita geus rada sadar. Sanggeus kitu atuh Pak Kurdia leumpang lalaunan maju ngulon, mapai-mapai basisir laut anu kaseblokan ombak. Digleu-digleu leumpang berjeung ngagagandong jang rahla. Syukurna ramai kahanap sirah nangalehek da puguh leuleus teh ya. Leumpang dipiring ku sora angin dijajapkeun ku seahna sora ombak di lautan. Jang rahla ngahenen weh jang tonggong bapana. Ari bapana meuli ngahegak bakat ku cape. Lantaran sorangan oge tanaga nasasat dikuras dipake merangan ombak tadi. Da puguh kacida pisan rongkahna musibah deh. Parandeni kitu. Bapak Kurdia terus lumampah terus lempang tenolih kana kacape timalire kana kaayaan awak nu kacida ripuhna. Nya, akhirna mah jog anjog ka hiji tempat. Syukuna karasa bekilileus tuur nyorocod. Boyotna atu asa berat. Syuku hese dilengkahkeun. Aduh. Bapak teh capek kasep. Urang eureun heula nya. Pokna kitu atuh harita. Pak Kurdia bari hahehong. Jaba jegoh batuk terus atuh ngecageun jang ah, jang rahla. Sina nyarane kena batuk karang. Ari Pak Kurdia harita teh ngalungsar napas ngahegak panon mencerong ke tengah laut. Nyawang ombak nusli udang jeung baturna sri berik ka sisi basisir. Pak, eta teh mah di mana, Pak? Ceuk jang rahla. Geus bisaeun deui ngomong ayeuna mah ngan laun pisan. Tenang, tenang. Teu jauh teu anggang sagedeung di tepi ka lembur urang. Ngan memang di sorangku kayaan ki baduh. Sajengkal ge 100 meter. Oh, Bapak. Jeung hayang nginum deh. Ari parahu ka mana? Jang rahla rada teret. Awak mah anger nyarane. Lah, ulah mikiran parahu keun bae nu kitu mah bisa nyieun. Pikiran mah awak jeung nyawa we. Eueuh beulieun. Saki ge untung palid teh bet ka sisi, kapangpengkeun ka basisir. Ka bawa ka tengah sagara. Soal apa ge sabar. Adatna, adatna. Cepak Kurdia, tekirim-kirim. Padahal hati letikna mah ngarah kacak ngadenge omongan anakna kitu teh. Ras inget waktu ke ditinggalkeun. Lamun teu manggih dahar teh mah kasaha nyangarenghik. Lenyap atuh hate Pak Kurdia jadi sedih. Jang rahla atuh teu ngomong deui. Terus ngahenen panon melong weh ka laut. Pikiranana kumalayang. Nyoba-nyoba nginget-nginget kajadian-kajadian tadi nulu mangsung. Kumaha pangna bisa kitu? Seocur sada ombak di tengah laut. Hiuk angin nebak tangkah kalapat. Tingkorosak, tinggarupai. Ari Pak Kurdia rada teret. Sugan jeng sugan weh ayah kain bisa dijieun rakit.
dan moa kapok najan tas dipuntang banting ombak ke. Maju ngulon teh arek make jalan cai ngarah teu capek leumpang cenah. Ngan hanya akal eueuh kai gede lebah dinya mah teu aya nu bisa diandalkeun. Eh, urang leumpang deui. Bisi poek manten. Lila kulila nekad rek leumpang deui cenah. Abdi mah pa can bisa leumpang pa. Ieu tuh urusan leuleus pisan. Tanaga ngadadak leungit. Kunaon abdi teh pa? Ulah salembang. Da moana naon yuk digandung deulah ku bapa yuk. Kuat keneh ngagandung maneh mah. Pak Kurdia nagog nukang ka anakna. Terus atuh jangrah lamun tangregeyeng digandung. Terus leumpang deui kalayan tenang. Mapai-mapai basisir. Nincakan kesik maju kakulonkin. Karek menang kira-kira 10 tumbak atau 10 meter rega atu Kurdia erin. Panona melohong kahareup neges-neges hiji barang anu can sidik. Nah naon bet ayat didinya. Jangrah lagi ngarasa heran pok harita. Nah make urang pak ayat naon. Tuh, tinggal itu diharap. Jika ia nunga goler, jelema atau apa pongkol. Yuk, urang samburkeun. Cepak Kurdia, harita teh. Baranggok teh Kurdia, Pak Kurdia ngajenghok. Naon sababna lantaran teh telapisan. Tadi tikaten jotik kejauhan teh gening lain papongkol. Lain sarah atau waruntah laut. Tapi jelema. Atau regeren deh, jang rahlak cag di ecagen. Udah, jang. Ayah nu cilaka bahagia mayuh. Jika nama sanasib jeng urang, karunya ting. Sata cepanya, jika sapantar jeng uing. Ish, rada kalau gitu, beda dina rupa deh. Ngan begeng, awak na menikah kuruh gitu. Nah, atau begang-begang ting ya, jelema. Coba itu. Tulang namunikin ka ciri, kunaon atunya palang siangan kari ilayona yuk. Cek Bapak Kurdia berijeng terus ngarampak dadana. Tapi keketegan keneh, sarta rada haneut. Jadi sidik tur jelas hirup keneh, alias ayah keneh nyawaan. Hirup keneh, Pak. Nah, ada hirup keneh geringan iteh. Kumah atunya saha, iya jelaba yuk. Kunaon bet aya di dieu deuh. Cek Pak Kurdia berjeung nitenan ka sukujurning eta awakna. Terus estetela pisan pikawatireun. Ukur tulang dibungkus kulit teh lain babodohan. Jep duanana jempe teu aya nu ngomong. Tina awahing ku bingung. Nulungan hayang tapi manehna sorangan sakitu ripuhna. Jangrahlak ge tulunganeun. Teu bisa leumpang ari ayeuna teh manggih anu sejen leuwih ripuh malah jigana boro-boro ning leumpang teu eling-eling acan kumaha tuh pak jeung jangrahla sanggeus sadalila urang teh manusa yang batur nu celaka manusa deui papadaning manusa kudu seuleuh tulungan. Sakumaha jeung ajaran ucakal ku lanceuk maneh. Bapa satuju seuleuh tulungan jeung papada manusa teh. Da memang karasa mangpaatna. Tapi kumaha pak? Kumaha carana ieu nya kayaan urang batan sakieu kumaha arim paneh. Nah kuat kira-kira namun leumpang sorangan. Maksud dimaksakeun we. Supaya bapa bisa nulungan ieu jelema. Rekumaha maksud bapak teh? Rek dipayang, iya. Urang ka imah urang, panlanjuk maneh bisa ngubaran. Sugan we katulungan. Cuk Pak Kurdia deh. Ah, kurima lapar pak. Mun aya dahareun matawa inumun. Sugan we rada aya tanakaan. Gendek maksakeun leumpang ah. Cuk paribasana mah. Kajeun ngoronang.
batanu celaka teh katulungannya patah gitu hade tenak bapak. Teh lana dieu. Pak Kudia tanggah. Alah ilih kena tangkal kalapa breh aya anu rada handap sarta kalapana leubeut. Pak Kudia teu mikir dua kali. Najan heueuh tanaganya can pulih deui ge. Manehna maksa naik kana tangkal eta kalapa. Jangrahla melangen bisi bapana ragrag da tanagana geus suda tea. Tapi teu ngomong hatena mah nenedak kanu kawasa buntang tulung kanu agung. Panon jangrahla atu mencrong weh ka bapana anu beukila beukeuleutik beukeuluhur. Angsrod angsor ngarangkek. Muntang ti paparakat sabab asalung sepisan naik sameter asaleumpang nanjak 10 tumbak. Tina ku gede-gedena sumangat jeung leber ku wawanen tetela bapar Kurdia bisa ngadatangkeun tenaga aneh. Sakitu keur leuleus lungse teu burung tepi kaluhur. Leungeun kenca muntang pageuh leungeun katuhu ngahonta buah kalapa. Lenyap hate anakna dihanap lumenyap. Tuur madadak leuleus paur nyoba pana anu keur ngahontalan kalapa. Sok sieun teu kosewan tea atawa teu kuat muntang. Eugeh ngalayang ka handap. Teu kabayangkeun kumaha akibatna. Luk jang harahla tungkul. Teu wani neutip ka bapana. Jajantungna ratu hatena pating sareblak. Leungeun ngaleper ras inget atuh waktu manehna ditinggalkeun kunu jadi bapa. Mun aya kasusah atawa kahayang teh ukur ka inung jeung ka inung ka inung. Tapi ayeuna karasa kumaha bela nak nu jadi bapa. Najan heueuh tanaga bapana sakitu ripuhna. Tapi demi pikeun ngabela anu jadi anak. Najan tanaga bapana sakitu ripuhna. Tega lara tega pati toh jiwa toh nyawa pikeun nyumponan paminta anak. Hiu keblung ayan murad. Jangrahla ngagebeg. Hate jangrahla ngalenyap. Sangkaanana mah geus goreng boa nuragrag de bapana. Tapi barang dereret kalapa ngagoler jina kikisik. Terus tanggah bapana keur ngahonta deui sahulu terus dipuih-puihkeun polonyon kalayang geblug deui kalapa murag deui hiji. Geus kitu mah sorod-sorod sorosod Pak Kurdia turun nalaunan pisan. Tuur geus ngaleper napas kerep kesantiis meni nyorolok. Parandeuna kitu nguat-nguat maneh we ngingetkeun tanggung jawab kudu nulungan dua jalma anu kahiji atuh nu jadi anakna. Nu kadua anu ngagoler dina kikisik anu can kanyahoan saha-sahana. Akhirna bari jeung hese beleke oge Pak Kurdia tepi deui kana taneuh. Langsung ngalungsar sungut calawak napas kerap kesangna ngucur. Nenjok itu jangrahla satengah teu sadar poho kana kaayaan dirina. Talanyeng muru bapana dak lumadakan gede tanaga bisa leumpang ayeuna mah. Bapa teu kuna naon? Pokna jangrahla bari nyekelan leungeun bapana. Anu harita napas ngahegak bakat ku cape. Nyeh bapana seuri atoh nenjo anakna bisa lumpat. Mendingan sia curela jiga aya nu mawa we kawas lain ku tanagana pribadi. Halah. Bapa itu nanaun jang ukur cape cape bisan hampir beak tanaga tapi alhamdulillah diberi kekuatan ku pangeran. Mohon pak tapi ku maha masih kalapana bingung. Sabar ke lanan bapak rekerehela manusia teh diberi ekal ulah sok bingung satung tumboga akal jeung pikiran mah ya. Cek Pak Kurdia pinuh ku sumanget padahal awakna sakitu lungsena tapi tingarum tanggen hatin jadi anak. Nah aja ngabeberah maksudna supaya anakna gede hate. Pak Kurdia rada lila bisa nerihna teh. Sanggeus kitu Pak Kurdia jungnang tungkop kana kalapa terus limpang deketan batu karang anu sarikeut. Sanggeus kitu eta kalapa dibantingkeun kana karang
tapasna soe terus atuh disegetan bae ku huntu nurutan monyet teh teu beda. Dilakulila mah atuh tapasna benang kabeh. Karing sangguluntung batokna. Sanggeus kitu diketrokan deui atuh diketropin kana karang. Batok peupeus cayna ngucur. Jangrahla meni kumetap kabitaeun. Yeuh. Sok tenggak we lah sing seubeuh. Cepak Kurdia song mikeun kalapa kana jadi anakna. Ku jangrahla ditampanan terus ditenggak atuh meni ngalekik. Sakitu harana anget teh geuningan teh kuat meakeun sahulu-sahulu acan. Ukur saparapatna we. Aisesana ditenggak ku Pak Kurdia. Tepi ka beak satuluyna. Kalapa dibebut-bebutkeun deui kana karang. Tepikeun karamu bancaura. Sanggeus kitu mah sabisa-bisa dicokelan terus didahar. Anak jeung bapa nyegetan kalapa dina batokna anu geus bubuh. Teu beda we jeung monyet, tapi lumayan jadi ubar lapar nambahan seger kana awak. Rarasaan teh panonna geus anu geus rumeuk ge bengeras deui. Sarta aya tenaga anyar. Lah, hayang keneh teu. Ah, warang Pak. Geus we cukup sakieu. Ceuk jangrahla bari leungrung ngalungkeun batok nu pamungkas ka laut. Terus ngangkleung ka bawa ombak. Rireuh deui sakeudeung ngarasakeun heula awak. Tetela kalapa teh aya maunatna. Janglah rahla rada seger. Manehna kuat nangtung dila. Malah ceuk rarasaan mah leumpang ge ari lalaunan mah geus sanggup cenah. Hayo Pak, urang ngareuyeuh deui Pak. Leumpang pokna bangun nangtang. Duh. Nah, geus kuat leumpang. Urang maksakeun we Pak, da isi poek manten Pak. Ieu menika angkeup kieu asa geus sek puting. Ceuk jangrahna bari tanggah. Jika rasaan bapak macan burit-burit teing. Cedum we poek sote. Tapi atulah urang ngareuyeuh we. Teu kudu ganjang-ganjang asa maju lah. Ceuk Pak Kurdia nangtung. Terus singkil regeyeng mangku jajaka anu ngajoprak di basisir teh. Tetela hampang kawas mangku boneka we teu beda. Kawantu awakna begeng. Sanggeus kitu mah teu loba catur deui. Dua nana laleumpang nalaunan. Jangrahla rumanggieung sirahna karasa keneh bali degleur jeung lalanjung. Unggal ngalengkah celina di sada dengdengan, tayuhna bae ka asupan cai laut meureun tadi. Ari Pak Kurdia ngadigle weleumpang bari jeung mayang jajaka nu kapanggih di basisir. Terus leumpang digajapkeun ku pating saleorna sora ombak. Ting kareakna manuk-manuk laut. Kasubri para wargi, urang jojo ringkesna bae ieu carita. Tika catur lila di jalana, urang kocapkeun geus tepi weh. Harita teh mangsa alam geus liwat magrib. Kaayaan poek peteng, ngan untung we Pak Kurdia matut jeung jangrahla geus tepi ka lemburna. Nyatana ujung genteng ngan can tepi teh ka imahna we. Harita atuh bisumini jeung nyisamah ka tujang astam. Candalahar padahal masanggu atuh geus sadia, malahan mah geus tiis deui. Lantaran naon? Lantaran teu genah hate melang ka numiang. Liwat magrib can aya mulang. Bisumini mah lieuk deui, meus-meus ka hareup, meus-meus ka jero. Meus-meus kaluar, kajero deui jiga hayam kumahkar. Lieuk deui, mata kanyeri beuheung sasonggitin. Balas ngalieukan ka jalan. Angin ngagelebuh jangkrik jeung gaang patembalan. Sakapeung kadenge sora anjing ngagogog jeung babaung. Atuh puguh we, mata ketir jeung mata keung. Tambah melang kanu keur nyaba, bisi meunang marah bahaya. Kumaha tuh ieu teh Ujang? Nyai, anu nyaba teh bet can mo kene yo. Nyaba codom di kieu deui angin gede kumaha nya yo. Kamari nyusuna coba geura. Bibi mah bingung melang ka budak. Ceuk Bisumini harita dumarida panon melong ka jalan.
Sabar bae bela. Kan ulah alit mana. Mugi-mugi we segenging panang tayungan kunu kawasa. Bapak jeung tuang putra sing salamat. Cik jam Astam ngabeberah hati bisu mini padahal hati Astam serangan gesanya nama sarua we ngerasa melang ari sabab. Biasana mah memeh magrib oge sok geus daratang. Tapi nah hari ayeuna bet lebeng teu moal-moal. Nyata tuh bibi mah. Beda rasa ieu hate gegebaran wae jang. Tahantos itu teh mah sanu teu melang ka putra tuh bi. Tapi dalah di kumaha da urang mah atuh teu kawasa. Ngadua we supados sadayana atuh salamat. Iwati sabar jang tawakal. Tuh deui piubareunana nya ujang. Terus pisan bi. Sabot kitu. Kadenge aya anjing ngagogog terus ngajauhan. Sarerea cuingha bisu mini mencerong ka jalan. Hiuk aya angin ngagrebug ku akeak sada manuk laut. Sabot kiri kitu aya anu. Kana pantuh nu kaketrok bisu mini tisrikna luncat tina pangdiukan bakat ku bunga prae pantu dibuka ana breh jang rahla meni sapa beungeutna teh pakaian becepok kalotor pinuh ku keusi unggah ka imah bangun lungseh. Ya Allah Robi kunaon anak ieu bisu mini atuh geus teu sabar jang rahla dieu rawu di kaleng di bawa ka tengah imah. Jang Rahla mah boro-boro nemaran da cape. Leumpang nageru manggil. Ari Jang Astam atu muru kalawang. Bre pakur dia mayang hiji jalma. Anu can usik-usik harita. Angerwe teeling-eling. Syukuna ngarumbay. Leungeuna nyakitu deh. Aduh. Saat kita bapak. Jang deh nah manis. Senten-senten teuing. Jang Astam bangun teu sabar. Tapi samemeh dijawab nyisamah miheulaan. Kayak atuh karunya capeun. Sinareureuh heula atuh Kang ih. Anguran mah bantuan eta beuratun. Aduh ya. Ya pia-pia ku adi, Pak. Jang Astam harita nampanan eta jajaka. Ku dia atuhin terus dibikin sagayeung jajaka dibawa ka tengah imah. Sok we digolerkeun dina samaksa heulai. Sarerea ngariung. Pantau hari poho teripendetkan anak hiuk angin peting ke tengah imah. Lampu dek kakali cesan. Alah poho pantau. Cek Astam kejengkang ngetepas dek. Pantau keburu dipendetkan. Marigi waktu cukup mangsanya kapan. Cag pada pamiarsa. Ia cerita orang tunda heula. Saha anu dipapayangku. Pakur dia teh. Jawabanana insya Allah. Bagian 40 urang mal di paluruh. Hatur nuhun lo, kumangrupi berhatosanana, kada hilap kana maskerna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kasugri para warigi, mangga kiwari atuh urang sami-sami Bandungan deui lajenganana carita ngadu teluh karangan kedeksa. Kiwari naskah ieu carita baris di paluruh bagian anu ka 40. Sakumaha nu kantos di Bandungan di bagian anu ka 39. Pedaran Mang Dedi kebegatuan si dina mangsana medarkeun masih keneh ngubek di daerah ujung genteng. Bawahan Atanapi di Kecamatan Surade, Kabupaten Sukabumi, khususna ka Bapak Kurdia anu harita jeung anakna nu katelajang rahla bawa hiji jalma di papayang nya saha atuh eta jalma tah langkung pasna mah mangga urang sami-sami Bandungan bae ieu carita. Oke, kadihilap pami alo angkat-angkatan. Damu aridu anggo masker lo nya. Pilih ku galih anu sayana, singkahan ku manah anu awona, anggo pihentingan ngoning urang lumampah di alam dunia.
mangga urang Bandungan najenganana carita ngadu teluh dina kaayaan alam tipeuting. Janggri kreang di sarada patembalan jeung baturna cihcir di pipir imah muni patembalan. Hawar-hawar ti kaanggangan kadenge guruhna sora laut, laut. Atawa cai laut banguna teh umpal-umpalan katingalina teh. Sadengkeun atuh harita kaayaan di imahna bapa Kurdia. Nyatana ibu Sumini teh keur ngarariung. Kojengkang pantu ditutupkeun heula. Ujangna astam teh. Bisumini rampang rempeung reuwas nenjo anu datang pikawatirin. Pakaian kabeh kalotor beungeut sepa, katudug-tudug mamawa jajak anu jiga mayit begeng teu katulungan teu aya pisan dagingan jigana teh beungeutna ge sepa koneas. Atuh paciweuh nguruskeun anu karek datang teh. Bisumini nyayagikeun pakaian keur salin nyisamah pamajikan yang astam naheur cai bisi arek marani ku cai haneut cenah. Sanggeus kitu sakalian cape jang rahla jeung bapana marani heula meninggeus lungse ampir-ampir teu kaduga. Ari eta jajakan ngagoler we di urusan ku astam. Pakaianana dilaanan di salinan kunu garing jeung bersih. Hadena teh loba anu meujehna sabab meh sababan jeung jang rahla eta jajaka teh. Bisumini atuh jeung astam katut nyisamah. Panasaran pisan hayang gera-geranya kana naon-naon anu geus kajadian. Tapi ngarasa karunya capieun keneh terus dibere dahar sinanginum. Sinarere jang rahla meningah hegak disimbut ku samping sarung beungeut sepa biwir genteul. Weuhna ulah waga tatanya engke we lamun geus salse ayeuna mah urus heula eta budak karunya bisi teu katulungan. Ceuk Pak Kurdia bari jeung nunjuk ka jajaka anu ngacepat disimutan ku samping kebat. Oke, neng gimana ya budak jajaka teh bapak? Cukup astam bade neuteup ka Pak Kurdia. Kapanggihna teh jang di sisi laut ngagoler we dina kikisik. Karunya pekawatireun pan eta sareatna gebatan sakitu. Sok akalan jang geuningah. Sing tepi kalilir karunya lah. Cukup Pak Kurdia marentah ka jang astam. Sama. Abdi Kang. Minta cai harang kana gelasik weya. Jeuk astam ka pamajikanana. Nyisamah teu talangke buru-buru nyokot cai. Song atuh dibikeun ka salakina ku astam di jampean. Geus kitu eta cai di anceleman batu teh. Bisarada lila caina diusap-usapkeun kana tarang tilu kali. Geus kitu kana beungeut. Di luhur kahanap cai nyesa kene terus diusap-usapkeun kana dadana pangakhirna kana indung sukuna. Teu cukup ku kitu terus atuh dipencet dana launan ku astam teh disasar urat matihna rada lila teu aya hasilna parandini kitu jang astam teu bohosenan terus we dileukeunan nya nu akhirna kapanggih dina cecekolan rejet rejet suku na usik. Katerejetan harita teh matak bunga anu ngubaran atawa nyareatan can nu can jauh ka astam ge atuh can nenyeun malah matruse kekerejeman kene harita teh lantaran eta jalma teuing saha-sahana atuh sarea bunga. Kurdia ngaragamang milu ngarampa. Karasa rada hangit meusan ayeuna mah. Terus disasar indung sukuna kerejet usik deui. Ah, ieu mah jiga-jiga tos tapatirakat ya. Kulit naga semu garing. Geura paling saya beuteung nake. Ceuk astam terus atuh nyingkapkeun samping kebat.
anak brehnya we mata kaget, kulit betengan rapat kena tulang tonggong, lempet lir mayit. Bisumini nipi kacolohok ningalin gitu, nyisama oge ngabiri gidik, jang rahlak molohok bengong, manehna mati melung ngarampa ukur gitu eh colohok. Tinaku hantem-hantem na pada ngakalan kulisi, anu ngejepat usik, terus sirahna atuk ngagiler. Renghap, narik napas panjang. Tapi panon mah can benta. Lila jika na yuh, sabab sila teing yuh teh. Naku mah mengitina atu yuh budak nepi kaki yuh. Cik astam berjeng terus nyasar-nyasar urat mama tisna. Kurang lebih hampir setengah jam nulungan eta jajaka. Tapi can lilir keneh bae. Ukur kitu we uyak-uyak usak-usik. Suku jeng lengen, sirah sekali-kalian. Ngan ambekan ges lancar, tanda-tanda kahirupan ges tembong. Ah, muana naon ajaan warugana ruksak oge. Okay? Insya Allah muamatak bahaya, ya mayuh kenlai. Sinarerehela, ngarumas kene hawa jiga nayuh. Bilih bapak tos lapar mening urang taruang helawe atuh. Cek astam timelangeun kaeta jajak kana ngajepat kawasan geus nyaho kana naon-naon anu tubiba kaeta jalma geuh gaduh ari moalna naon mah cek Pak Kurdia da geus sayagi sanggup mabrak dalahar heula jang rahla muni rampus dahar teh sabab kacida laparna itu deui Pak Kurdia sarua penyona ari bisumini jeung nyi samah bungaheun ari nenjo kitu mah teu matak melang jeung hariwa. Sanggeus rengse dalahar piring kotor diberesan terus ngariung dewe di tengah imah bari jeung nungguan eta jajaka nu can eling-eling harita teh. Rupina mah ayeuna mah rada sase. Abdi teh nadawi dewe bade tumaros ka bapa. Naha naon anu kajantenan kumaha lalakona pangadeubikeun ka kieu. Naha aya musibah tanapi kumaha bapak. Ceuk astam pangheudana tumanya sabab panasaran hayang geura ngadenge bejana. Nya apana bener bi oge sarua hayang nyaho kelawan teu sabar ye cik atuh we ya geura guar ka dinya kang. Na kumaha lalakona ieu teh. Bisumini nyambung nyarungsum omongan astam. Ari Pak Kurdia memeh nembalan teh ngalinting heula udud kupah pir. Geus kitu disengit serbung haseupna muluk sase pisan areka jawab teh. Geus dua kali ngenyot kakara pauk harita. Bata kreuas pugoge. Meh ampira-ampiran teh bisa balik ye. Kieu lolok lalakona teh nya sok baranuan. Barabat atuh hadita Pak Kurdia ngadongengkeun naon-naon anu geus kajadian. Ditetek eueuh nu kaliwat. Atuh puguh we ngadenge kitu mah sarlea oge ngarasa reuas. Komo bisuminah mah. Bari jeung cerindak-dak sagala rupa. Sabaraha kali istighfarna oge tina awahing ku baluas. Tah kitu dongengna teh. Cek Pak Kurdia mungkas omonganana. Paingana pikeun ka peuting atuh da teu jauh tina sangkaan. Hareng kitu geuningan kajadianana. Untung aya keneh milik make jeung bisa kabasisir. Labun teu kaya mah kumaha atuh meureunan balik ngaran meureunan. Cek Bisumini bari jeung nyusutan si Panon anu ngalembere. Ah, maha kawa Allah maha kawasa bi. Besidik beki nyata yen jodoh pati bagja sareng cilaka sanes urusan jelema atanapi manusia tapi Allah anu nangtos geuntah ayeuna kumaha tuh ngeunaan ieu yeuh sanu sanyana jajaka teh bapak ceuk astam bari neuteup kana ngajepat di tengah riungan ti tadi can dilirik keneh bae nya kitu teh jang. Sok atu akalan we heula karunya. Bisi teu katulungan. Bapak geus bisa tumanya da.
puguti tadina oge atuh da teu eling-eling eta teh. Malahan mamimita mah disangka kari cangkangna eh. Barang diparisa horeng teh aya keneh ketegangan na nu nandakeun nyawaan keneh. Cepak ku dia bari jeung neuteu panunga jepat. Seuleuneu atuh astana deukeutan ka eta jajaka teh agap dirampa dadana. Jajantungna beuki normal. Karasana haneut ayeuna mah ngan tetep can sadar keneh bae. Terus awakna dibalur ku minyak. Urat-urat matihna disasaran deui ku astam. Tina ku hantem-hanteman di akalan kulisik usik. Sirah ngagiler brai atuh panuna beuntah. Rara teret ngencang atuhu jigar anu lulungu hudang sare. Kusarerea pada dempokun pok astam tumanya. Ujang, geus eling saha ujang-ujang teh? Cek astam nanya beri mencerong kana beungeut eta jajaka. Tapi edas tenembalan sorot panun teh jiga nucan jauh bae. Yang astam oge atuh harita sanen jauhin. Malah terus ke kereceman renghap narik napas jero. Cegoh batuk sakali. Terus meredei. Eta lalaki yang ngejepat teh batuk sebeberapa kali. Reperem dei. Aluh, kenalah tuh. Ulawakan ijanya can kumpul lembutan anak. Eta teh. Genisina tegar helah hatena. Dia ngahare bos ka astam sarerea melong weh ka beungeut eta jajaka dikitukeun ku Pak Kurdia jang astam nurut najan hatena hayang buru-buru nyaho oge ka eta budak tapi kulantaran kaayaanna estuning pikawatireun nya kapaksa we diaran tepe heula maksudna sina kumpul lembutan sina sadar pisan waktu nyerelek hanti karasa. Tekungsi saparapat jam nungguan. Kunian eta jajaka teh hudang gek diuk camak belak bari jeung babatek. Sora tulang ting derek-dek. Kumaha we anu tasare tibra. Panonna rateret ngencang atuh treup neuteup ka pribumi. Anu maralong kabeh ge ka manehna. Luak dieuk deui, ret ka luhur, ret ka handap. Tarangna katara krangkrung geus kitu pok harita. Ae. Yete ayah di mana? Maha asadina alam pangimpian di alam nyata punten kanu kagungan bumi. Yete ayah di mana? Cek eta anu ngajepat teh. Bari ngareret kakur dia. Bagi jatah menujang. Syukur lah menujang disadar. Ujang teh teu ngimpi teu ngalindur tapi aya dina alam kenyataan. Ujang teh aya di imah bapa di dieu. Cekur dia nembalan pangkeulana. Aduh mohon. Kumaha purwana pangna abdi? Bisa ka dieu? Cek eta jajaka nanya deui hatena beuki penasaran. Keun baing keku. Bapak diceritakin ya. Ayeuna mah bapak teh hayang nyaho heula ka Ujang. Saha ngaran Ujang jeungna deui. Nah, bet kapanggih di sisi laut. Di sisi laut. Eta jajaka kalah malik nanya. Nya jang di sisi laut. Kieu dari wayatna teh. Keun atunya. Bapak heula anu ngomong tapi bapak rek nanya heula Ujang teh geus damang pisan ceuk Pak Kurdia kawas anu cangcaya keneh ka eta jajaka ih nada abdi mah teu gerim teu kunanaon ceuk eta jajaka syukur atuh kitu mah jang kieu geura akona teh jang nya sok Bandungan. Barabat atuh Pak Kurdia ngadongengkeun lalakonna. Ti awal tepi ka akhir, kueta jajaka di Bandungan kalawan Daria. Panon melong ka Pak Kurdia,
barang cacap ngadongengkeunana eta jajaka sabaraha kali nyusukur ka Allah. Ucap alhamdulillah jeung subhanallah. Alhamdulillah subhanallah. Tah kitu lalakuna teh jalu. Jadi ujang teh kapanggih ku bapa teh di basisir laut. Ngagulir tempes-mpes. Nya ku bapa disangka maut we. Cepat pakur dia. Mungkas sedongengna. Nuhun atuh bapak. Anak itu mah bapak teh parantos nulungan kabdi ngajahit tina balai ngangkat tina katunggara. Nuhun bapak sakali deui nuhun. Abdi asa kahutangan budi. Abdi asa ditumbu umur. Mudah-mudahan ditambih yuswana. Kedah kumaha murang tarimana abdi hutang nyawa ge hese mayarna pamit teu ku nyawa deui mah ceuk eta jajaka ngomongna muni bangun leuleus pisan kasep bapa mah teu ngahutangkeun nulungan mah kawajiban teu miharep pamayarna mun disyukur mah ka Allah ka panggeran margi anjeunna anu ngaresakeun. Cumohon atage moge-moge Allah subhanahu wa ta'ala anu murah maha kawasa sing nampi kana amal kasayan bapak sakula wargi. Bin, amin. Oge sing dibalas kasayanan aku kasayan deui nu langkung ageung. Amin. Boh di dunia boh di akhirat. Amin. Cek eta jajaka ngaduakeun ka Allah nu maha agung. Tah ayeuna bagian ujana ku riwayat. Sakumaha pananya tadi saha atari ujang teh. Di mana kawit naun margina bet ngagoler di sisi laut. Lamun mulih-mulih di mana. Lamun bade-bade angkat ke mana pek waksa balaka ke bapak. Ya. Cek Pak Kurdia ayang gerang adenge. Mang oge teh ieu teh bilih bilih palayeun ngaleueut harita Astam megat kalimah bari ngareret ka bojona atuh harita nyisamah ngarti terus nyokot cai sagelas sor dibikeun kasalakina nya jang daya bacainya sok beli pala ingaleut Pak Kurdia nyodorkeun cai kata jajaka anu sila ipis di tengah riungan. Mohon bapak dalaras abdi mah halam-ham tema eta jajaka terus atuh nampanan eta cai regot dienum menang tila regot saeutik-saeutik keur nginum pada nempokeun sok eta gelas teh dituna deui. Mangga tuh sok geura lajengkeun jang. Ceuk Astam beuki penasaran jeung ti tadi mencronge kana beungeut eta jajaka. Debet asa-asa ngahudangkeun paniningan inget ka lembur Cikau. Mangga tuh jang sok bapa ibu di dieu sareng kasadayana sok darangukeun bandungan. Sok ujang kedang awitan. Ya bapak ibu oge saderek saderana. Ya abdi teh bade ngagua riwayat hirup abdi. Salaras nama abdi teh teu hoyong ngadongengkeun kanulian damua aya guna sareng mangpaatna. Nanging kumargi ditaros ku jalmi anu saya mana nutos nyelametkeun jiwa abdi sareatna. Ya, ku abdi bade di padarwe kayaan kahirupan abdi. Lastama abdi nu katelamat pun parid. Sa? Parid. Kawit mati lembur Cikau. Dupi pangatiasa kia lakona panjang. Cik eta jajaka berjeng terus mendara lampahan muka carita. Di awal nepikin ke akhir. Dipecahkan ti mimit tidak usir ku bapak terena. Nyakitu deui ku indung terena. Sarta didongengkeun yen indung bapana anu asli geus teu aya di kieuna.
oge didongengkeun yen manehna teh ngahaja ngalolana kahiji neangan luang jeung pangalaman, neangan ilmu pangaweruh, neangan guru anu linuhung, bari jeung sakalian neangan pamana anu lolos ti leburna teh. Sajeroning eta jajakan ngabuih ngomong, Astam geus teu kuat nahan, hayang gabru-gabru we ngarontok. Eta jajaka tina awahing kusono jeung kagagas. Naon sababna? Sabab geus teu sak deui, geus moal salah deui, geus moal samar deui, jeung geus moal nyalahan deui. Eta teh geus pasti alona pribadi. Anakna Nyi Idah nu jadi lanceukna. Tapi Astam harita mah muat-muat maneh we nahan heula perasaan. Hayang cacap ulah ngadengi lalakun hirupna eta jajakan nu katelah parid. Naon sababna pangna teu pikeun ka ngalaman kitu? Tah, kitu lalakon nu karandapan ku abdi teh bapak. Ma ibu, we teh sadayana. Ceuk jang parid mungkas dongengna. Ngaguar pangalaman hirupna pribadi berjeung terus. Ngarenghap narik napas panjang. Jang Astam geus teu katahan kocehan kang gebrug atuh ngarontok. Anu jadi alona kalawan teu ngomong tina naon tapi ngaguguk ceuri kawas awewe teu beda. Tina kunaon tina awahing ku sedih jeung ngalangsa. Utamana pisan mah ngadenge beja yen lanceukna geus maot sarta riwayatna estuning pikasedihkeun kitu. Atuh puguh we boh jang Parid boh Pakurdia jeung anu sejen-sejena. Nenjo lalampahan jang Astam kitu teh ngarenja griwas. Kabeh oge teu ngarti sabab musababna. Jang Parid ngahuleng dirangkulan di galentoran teh. Teu bisa walah kahaya ngan hatena dipinuhan ku rasa kapada saran. Tapi teu buru-buru nanya kelakah colohok bari jeung dihujanan ku Cipanon. Nya dilakulila mah atuh Bapa Kurdia anu tumanya. Da anu sejen-sejen mah kalah colohok ngembang kadu. Jang Astam. Ke ratu ngajirik. Ieu teh kumaha mimitinana? Jang Astam bangun anu kanyanyerian. Itu ceuk Pakurdia. Nyebut ngaran Astam atuh kadengeun pisan ku Jang Parid. Pok nanya ka Astam bari jeung deuteup. Ieu teh Mang Astam taina ibu. Pokna Jang Parid bari ngembeng Cipanona. Bener. Bener bener. Anak Mang. Ieu teh lain ulian. Ieu paman hidup anu saestu. Aduh da teangan ku hideung hampura bageur. Hampura kasep. Mang rumasa temelar, mang rumasa salah, dan olih kanu jadi dulur, tebalirnya keturunan. Hembura, kasep, hembura. Cek Astam, bari ngabiwi bicerik, nyagetang tungan nalaki. Dati kuat nahan bicerikin, nya atuh gestu. Bisa ditahan, jang Parid ge ayeuna mah ngarontok atuh ka Astam, nyuuh ke dalahunan Astam. Ayeuna manehna anu ngaguguk ceurik ngabudarkeun sakabeh perasaan dina hate. Sedih, nalangsa, bunga, kagagas. Astam rada lalar ceurikna. Ngan kari eureuh-eureuhkeun we. Terus atuh ngusapan sirah Jang Parid pok ngomong jeung aleg-alegan. Aduh teuing, kasep. Anak Mang, horeng teh nepi ka kitu pangalaman hideup teh, kasep. Muka-muka sing sabar tawakalnya, sing gede hate, sabab Allah, mua ngantep ka umatna nutunggara. Bagja temen peting ieu bisa tepung lawung, pamprok jonghok. Lahirna ku perantawisan, Bapak Kurdia, hakikat nama kersaning Allah, nu maha welas, puji syukur kanu agung kasep, urang geus ditepungkeun ku anjeunna. Cik Astam bari jeung toleh ngusapan Jang Parid. Jang Parid atuh encan nembalan, Cipanon juuh murubut.
tahun-tahun ngumbara karek ayeuna patepung jeung nu jadi paman. Anu cek beja kacidaknya ahna cenah ka diritna, sabab waktu Astam lolos ninggalkeun lembur Cikau, harita teh jang parid mah can pati hideung. Parid inghak-inghakan betras inget atuh kana jadi indung nu kiwari geus teu aya di kieuna. Nu nyaksian teu kaampeuh komo nyisamah mah anu memang geus ngadenge riwayat di baretona. Barang nyaksian kitu teh teu kuatir nahang anci panon. Nempon nu ceurik milu ceurik. Busumini atuh deungeun-deungeunnya kitu gegeran. Kalah imilu inghaking akan berjeng nyusutan Cipanona. Jang rahlak mas colohok bongong weh, Pak Kurdia tiba parakat ngegel biwir. Tikorok lok-lokan sarua ngarasa sedih jeng nalangsa. Maneh nage betayang cerik. Oh, mam, cek jang parit berjeng cengkat alaunan pok dei hadita. Amit tebing anu taya papadana mam. Teu sangka sacungo buuk yen bakal patepang sareng emang di ieu tempat. Daya deui anu langkung uninga kana sagarupin angin Allah demak murah mang. Mang ieu abdi pun parid mang nyangakeun sembah hormat ka mang nu ku abdi dipilari ti kapungkur ngan mang anu dianggo gunung pananggehan ku abdi gaganti indung jeung bapa mang. Mutus teh aya di kieuna mang. Diterima pisan kasep anak yang syukur hidup geus bisa mawa diri bisa ngandalikeun hawa nafsukeun ayeuna masih yang sabar tawakal ulah kapalangnya sadar jeung sadar da Allah mah moal bingungeun salah moal pahiri jeung bener anak yang geus ayeuna mah gerareureuh sing berenah ulah asa-asa ulahnya mah nya ieu imah pamatuhan emang diasih ku pribumi nya tanah aki hidup aki Kurdia anu nulungan hidup tah ieu nini hidup jenengananan nini sumini tah ieu anggap paman hidup keneh jenengan rahla nya ieu bibi hidup pamajikan emang jenengan samah pek bunjungan kayaknya. Cik Astam berijeng nunjukkan anu disebutan ngaran Nabil. Dia kagok di asa-asa. Ngabahasakeun aki ujeng Niniwe. Kajang parinte. Supaya lebih raket cenah babarayaan. Mohon maaf. Cik Jang Parin terus munjungan ka aki Kurdia. Terus sungkem berijeng anuhunkeun terus mapahaya ka Nini Sumini. Kabisa mah